Gara-gara kebanyakan hutang, rumah tangganya berantakan. Sana sini cari pinjaman, bilang bayarnya minggu depan. Kalau lagi kumpul-kumpul, dia pamer uang. Pamer uang lagi uang hasil ngutang. Idi apa enaknya, setiap hari ditagih hutang. Ditulungan teh lain nganuhunkeun, kalakah malik nyegel monyet. Tips rumah tangga bahagia buat para istri. 1. Hargai suami. 2. Hormati suami. 3. Hargai suami sebagai kepala rumah tangga. Diam. 4. Hargai dia saat bicara. Loba nu mostingkeun susu, nepi ka poho di baju, make legging warna biru, surabi meuni munu, dor teret teret teteng. Kunaon pamajikan bet boga hutang, anu salah masa laki, mere duitna kurang, matakna lamun mere duit teh hencing gede, ekerasi kosa popoe teh, ameh pamajikan henteu boga hutang, matak hirup sapopoe moal kurang. Beungeut pas-pasan, duit kadang gableg kadang henteu, tapi masih kene loba nu sirik. Hebat kan? Peladageun. Zaman ayeuna mah awewe kudu pinter ngalah duit. Kusabab lalaki zaman ayeuna mah palalinter ngitung duit. Peladageun. Lamun hayang hebat, teu kudu ngotoran ngaran batur. Cukup we tembongkeun jati diri sorangan nu saayana. Baladageun. Ye, geus kolot kieu mah eueuh deui anu dipikasieun teh, iwal ti sieun teu gablek duit. Ari masalah diomongkeun patangga, digorengkeun ku dulur, aya dibaeudan ku babaturan mah podo amat. Baladageun. Hirup aing mah teu gengsi ku pagawean, teu era ku kaayaan, ti keur leutik dididik ku mental tapi sanes ku modal, dangukeun tah. Baladageun. Maneh mah ari kana dosa batur dikorekan, ari kana dosa sorangan ditutupan. Paladageun. Sanyeri-nyerina disalingkuhan ku salaki, leuwih nyeri keneh teu dibayar hutang. Ari nu ngahutang gaya bebas, ari nu nginjemkeun kerja keras. Paladageun. Mocang moe cangcut moe kutang, boga cangcut genep boga kutang genep, ieu usum hujan mah bararaseuh. Moe cangcut moe kutang teh eueuh nu garing, da sidikan usum hujan heueuh. Moe cangcut teh teu garing-garing, aduh beurang baseuh peuting baseuh, da beurang hujan peuting hujan, pokona mah bau hapeug. Batur mah pusing teh ku minuman, aing mah ku pangabutuh sapopoe toleh teu cukup we. Paladageun. Ku urang didoakeun anu geuleuh ka urang, anu ngewa ka urang, anu rujit ka urang, singgar de kawani ameh ngomongkeun teh hareupeun ulah tukangeun wae ngabangus teh. Paladageun. Beda kawan, beda pendengar, salah kawan, aib terbongkar.